belakangku para wargi ieu teh kapungkurna teh Cekungan Bandung, Danau Purba anu aya di dataran rendah Cekungan Bandung teh ya ieu teh. Di kadieu kapungkur teh. Anu numutkeun sejarah mah ieu teh kaasup wilayah Kerajaan Galuh. Kapungkurna alam pasawahan di Priangan sapertos kieu. Enjing-enjing teh ayeuna waktos tos nuduhkeun pukul 7:30 enjing-enjing urang lembur mah wayah kieu teh tos aya di Sarawah tos nyepeng kebiasaan sewang-sewangan biasa di kampung nu kaserang-kaserang nu ka kebon terus gitu. Belakangku sapertos kieu pasawahan di datar Sunda di antarana ieu mah ayana di Kabupaten Bandung
Nah, biasanya lamun di daerah Karawang atau napi Subang mah daerahnya teh datar, kadang-kadang teka tawis gunung pamipali kalerna teh ieu mah Kabupaten Bandung. Rek melak kacang panjang. Mangga. Ieu teh kemang bonteng cu para wargi. Keur ngarambet.
Barunten kalangkung.